Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Tepang deui kanca sareng Abah Awi. Rauh Kang Kevin. Kanca dangu sadayana, alhamdulillah. Dongeng pasasonten, insyaallah urang kereuyeuh deui. Alhamdulillah, hatur nuhun ka Pustaka Jaya teu leleh-leleh. Ngabantos Abah kanggo nohonan kanca sadayana dina acara dongeng pasasonten. Mangga ah, urang kereuyeuh, urang padar, urang lajengkeun deui. Muga wae ieu carita janten bahan kanggo urang ngoni ngeusian kahirupan dunya anu saena atuh urang anggo ku urang anu awona urang tebihan. Sok ah kanca madep kum ka kanca Abah, wargi-wargi Abah sakuliah dunya. Nyanggakeun. Nok mai. Yasana Bapak S. Sukandar. Kamari teh kanca parantos dugi ka geus nepi ka palebah dinya mah Suratman kakara hatena ngarasa tingtrim. Pokona mah geus boga cecekelan pikeun garapanana. Anu antukna rasa tunduh mimiti datang. Ditotondenan ku heuay mani marelek sarta tekung siri lage geus kadenge nyegrek. Nagebra dina bale-bale di tengah imah. Ah, duit kadinya nya kanca. Mangga. Urang lajengkeun. Kanca dangu sadayana. Sakumaha janjina dina hate peuting tadi? Benar-benar ku Suratman dilaksanakeun. Tisu keneh pisan, malah mitembeyanana. Manehna teureureuh tunyutanya kasakur tukang-tukang beca nunung tutan daratang. Masing-masing rek ngajalankeun becana. Anu ayeuna mah Suratman sorangan nu ngurus geunana. Eta teh pamentana Pasudin. Kalawan lanti pisan sacara malapah gedang. Teu jiga-jiga dijieunan. Kulantaran cenah ayeuna mah urusan beca-beca teh dipasrahkeun ka manehanana. Sarta ayeuna kabuktian beca-beca teh loba nu nganggur. Manehna tatanya kasakur nu daratang. Sugan we aya deui nu rek ngabeca supaya sina daratang ka imahna Pasudin. Saha we asal bager sarta bener. Anu dina nyaritakeun kabutuhan teh Suratman dibarengan ku tetelepek. Naon sababna pangna ti heula loba nu areureun. Kubisana nunyusun catur ngareka carita. Tukang-tukang beca teh saurang oge eueuh nu boga rasa. Yen masing-masing dirina keur dipancing, dikorek kateranganana supaya budal. Atuh teu sirikna. Paheula-heula pada mere katerangan. Yen lolobana nu menta eureun teh pang-pang nama. Lantaran ngarasa teu kuat ku Cep Ahmad. Keur waktu tadi cerewet deuing. Geus kitu. Tuluy Suratman nanyakeun saha-sahana. Sarta mun ayeuna ngalanggur keneh, oge mun daraekeun ngabareca deui supaya dibejaan. Lantaran kitu nu nguruskeunana oge ayeuna mah geus lain deui.
langsung diurus kumanehna pribadi. Sasat urut tukang keneh. Anu piraku, lamun tengah bogaan rasa tinimbangan. Minangka jawabanana, dar, tukang-tukang beca teh recok. Nataan, saurang-saurang nak, urut tukang-tukang beca, nyarewa beca ti pasudin. Anu akhirna anjog, nyebutkan si Karim. Eureuna ngabeca teh, karepna pribadi. Mung si eta mah lah, teu perlu dianggo deui, Jang. Argi pangadulan pisan, sareng palit kana storan. Kapungkur oge. Kanggo sote bane we. Manehna mah sobat Cep Ahmad. Ceuk nu saurang. Nah, bari nage manehna mah panayeuna teh ngabeca deui. Ngajalankeun becana babah liong. Ceuk nu saurang nemrong. Babah liong nu di mana teh ya, Sen? Surat mananya bari hatena geus mimiti deg-degan lantaran geus anjog kanu dimaksud. Eh, temui jalan Abdul Muiz. Oh, nya bener. Becana ge didinya mah rarade pisannya. Cek Suratman bari unggut-unggutan. Wah, kaprah we sareng di dieu. Malah dina soal kakiatan mah masih keneh kenging nu kagungan Pak Suhudin. Beca-beca babah liong mah kaseuseuranana buatan Jakarta. Upami nu di dieu mah hampir sadayana buatan Bandung. Cek Salim ngebrehkeun pamanggihna. Ah, bisa jadi. Eh, bisi kabur berang teuing ieu teh. Jiga atuh ari rek narambangan mah. Eta mah kitu we nya. Bisi aya deui nu rek ngabareca bawa we ka dieu. Tapi nya eta nu sakira bakal pibeneureun. Suratman antukna ngajurung laku. Soal ngorek keterangan si Karim sakitu mah geus dianggap cukup. Bareng jeung beca-beca ngabring kaluar ti pakarangan gedong Pak Suhudin. Suratman oge ngaleos ka jero. Rek pupulih ka Pak Suhudin yen manehna rek init heula. Wanisote ningalkeun dumeh Pak Suhudin katempona geus rada mending. Atuh makolot tukang masak oge geus datang. Sanggeus diidinan. Tetalangke deui terus bae Suratman ngaluarkeun pespana. Anu teu lila deui manehna geus ngadarengdeng balik ka imahna. Ngobrol sakeudeung jeung indungna nyeritakeun aya kajadian kitu-kitu di imah Pak Suhudin. Anu ditungtungan ku bebeja ka Bu Imun. Yen rupana bae manehna moal bisa marengan kacilaku. Lantaran katalian ku pagawean anu kacida ngadesekna. Bu Imun nu memang nak leuwih ngarti karena naon-naon nu bakal digarap kunu jadi anakna. Teu bisa nanaon. Iwalti nyaluyuan sarta ditungtungan ku ngadoakeun. Muga-muga naon-naon nu rek dipigawe ku anakna teh sing lungsur langsar, pinangih jeung kamulusan sarta hasil nu nyunggebakeun. Saterusna Bu Imun bebeja ka Suratman. Mun taya halangan mah hayang pageto rek balik teh melang ka imah lila-lila ditinggalkeun mah. Teu lila Suratman geus ngadarengreng deui dina pespana. Ayeuna mah muru ka imah Inspektur Kusnadi. Tukung si jam-jaman geus tembong ngadius deui dina pespana. Nyebrut bangun rusuh suat siet nyusul tutumpakan nu aya di hareupeunana. Sarta tekung sila geus katembong ngadarengdeng di jalan Abdul Muiz. Jelas maksudna Suratman teh rek manggihan babah liong. Hiji juragan beca anu geus moyan. Sajabana teu sok nyewakeun teh. Oge sok ngajualan beca-beca urut atawa weuteuhan. Thank you.
Kanca dangu sadayana. Tipeting keneh. Disaprakna mulangkeun beca kadunungan-na. Dina datangna ka imahna, si Karim teh jadi tengenah cicing. Ngeus-ngeus ngagoler, kurejat deui manehna hudang. Najentul di imah salila-lila. Bari panon mah teu weleh ngareretan kana panto. Atuh celina teu sirikna didangdak didengdek. Bangun nuker ngadedengekeun. Teu kaop di luar aya nu ngorosak. Bangko ngacrog atawa lalai nyabet dangdaunan ge. Manehna meni ti buberanjat. Ku kitu nama, ngaran-ngaran tos ngalakukeun kajahatan. Hatena teh teu bisa tengtrem ayem. Malah tempo-tempo neuleuk kalangkangna sorangan oge sok ngagebeg. Sieun kunu nyusul. Nurek nangkep ka manehanana. Komo deui ieu mah. Eukeur mah manehna teh mentas ngagarong, turug-turug bari jeung maehan sagala. Sanajan bener, Cep Ahmad paehna teh teu kuleungeun pribadi. Tapi memang manehna nu jadi cukang lantaran. Sasat ngagabres kana dadana Cep Ahmad teh lantaran didorong ku tanaga manehanana. Jadi tetep we manehna teh sarua we jeung maehan Cep Ahmad. Nu jadi pamajikanana kacida ngarasa kagetna. Barang mireungeuh kalakuan nu jadi salaki kitu teh. Kungsi manehna nanyakeun sabab-sababna. Pokona mah bisi boga kanyeri. Tapi tinimbang meunang jawaban anu matak pikahartieun mah manehna kalah digebes. Atuh jeb bae teu wanieun barang tanya deui. Manehna ngahep-hep bari ngeluanan anakna nu masih keneh nyusu. Bari panona mah teu weleh ngareretan kasalakina nu keur cindeluk di tengah imah. Nepi ka janari leutik. Si Karim kitu petana teh. Teu lila, korejat manehna hudang. Ngojengkang ka anggona. Nyokot bedog nu diselapkeun dina palang dada. Reket, reket, manehna leumpang ka dapur. Teu sirikna jejengkean. Geduk, geduk, manehna ngalitaneuh. Si Horeng rek ngaruang barang-barang meunang ngagarong tadi tea. Diwadahan kana rantang nu aya turuban. Ngan duitna henteu di ruang kabeh. Dipisahkeun sawareh pikeun balanja kaperluanana. Sanggeus beres ngaruang sarta geus dibebenah supaya ulah kaciri. Kagara manehna unggah deui ka jero imah. Ayeuna mah katempo rada tenang meusan. Kebrus we kanggona. Disampakeun ku teteup pamajikanana nu teu weleh ngarasa kaget. Teu yeuh ngalobakeun carita. Malah teu sakecap-kecap acan. Guledag bae si Karim ngagoler deukeut pamajikanana. Kawasna bener geus ngarasa tenangna teh. Da teu kungsi lila kadenge kerekna meni sesegor. Mun kadengeun kunu borangan mah matak sieuneun. Lantaran kerekna teh teu beda we ti sora guludug dina mangsa langit sabeg bergen rek hujan gede. Es tuning bener-bener mata keueng. Isukna si Karim teu indit ngabeca. Bebejana ka pamajikan mah rada nyereri awak. Kalah nitah balanya we ka pamajikanana. Anu tara meuli daging oge. Harita mah si Karim nitah meuli daging domba sakilo. Nitah meuli rokok sarta opieun. Waktu ditanya ku pamajikanana ti mana meunang duit, mana balanya royal-royal teuing. Jawabna teh, timu tina jok beca. Taksiran nu tinggaleun meureun. Rek dibikeun kana bogana, teu nyaho da poho deui. Anu matak mending oge dipake barang beuli sahabekna. Duit meunang panimu ieu. Nya dina poe eta teh bener-bener si Karim saanak pamajikan dahar gede. Daging domba teh dibeuleum mani angin-anginan. Kabeneran aya nu ngageuh-geuikeun rumeh si Karim tara-tara ti sasari curak-curak nyate sagala. Ku bisa pisan pamajikan anak nembalan teh basana meunang pamere. Lantaran peuting tadi salakina narik pirang-pirang daging domba pikeun nu karyaan. Sajabana ti meunang buruh duit teh oge cenah dibere daging domba deui.
Kancadang, babah liong mah, nyaita dunungan anak si Karim, teboleh ngarep-ngarep lantaran si Karim teembol-embol. Bari sungut nama teren-eren, norowecok gegelendeng, pokna teh. Ah, si Karim pintal salangan, kalau pinjam luwi gancang, kalau gawe halo lese. Betul, betul. Sudah lama walangka. Manih nama jelatang-latang. Laisal orang lada kilo ngulin si Kalima. Si babah gegeleneng teh ntekebat lantaran kabur ayah pespa nyolonong kaharipun imahna. Reg urin. Nutumpakna tayalian Suratman. Jerut turun. Sanggus nyetandarkan pespa. Kloyong nyamperken ka si babah liong. Bari pok nyarita mihelaan. Wah, pagi-pagi sudah banyak untung kok. Suratman bari nyarengeh, solongkrong ngajak sesalaman. Alah, untung apa tuan? Owe, wayak lugi. Ayo, duduk tuan. Si babah bari nyorongkeun korsina ka hareupeun Suratman. Banyak untung kok. Ini becanya nih. Udah habis. Sulap pada jalan tuan. Wecawe cuma sliki. Beca jualan enggak ada kok. Suratman api-api rek meuli beca. Oh. Cuan pada lu weca. Betul kok. Gitulah. Kalau ada yang murah-murah. Oh iya, sayang sekali tuan. Walun ladang lagi, nyang walu. Oh, sudah lama pesang tapi walun ladang-ladang. Hari itu, Suratman beri nunjuk karena beca nunga baguk di juru. Oh, itu weta si Kalim. Kali gini sudah siang, dia masih walon datang. Mengkali dia, wanya lui. Dia males kerja. Si babah jadi tungtung nama gegeleneng kasih Karim. Bagus juga becanya ya. Suratman bari jungwe cengkat nyamperken becak si Karim. Hek dialak ilik, tebeda we, tinuker naksir kealusan anak. Pengangguran. Hek koropakna dibuka. Ari breh teh aya lamak beureum ngalumuk. Kalawan sama sekali teu kanyahoan ku si babah nu keur balangah. Kop lamak beureum teh dicokot. Dikuwel-kuwel dina leungeuna. Koloyong Suratman kana pespana. Api-api ngelapan spakborna. Bus bae dibebeskeun kana koropak wadah parabot. Jadi beca itu tidak dijual kok. Suratman nanyakeun bari koloyong we kana korsina. Oh, bukan. Tidak tuan. Tidak akan dijual. Itu beca dipakai si Kalim. Oh, tuan sebetulnya lari mana? Si babah seterusnya nanyakeun tempat Suratman. Saya dari situ sahur kok. Dari perusahaan becanya Pak Sudin. Oh, betul. Saya tahu itu Pak Sudin. Memang dia suka beli beca dari oe. Oh, nanti saja ya tuan. Kalau sudah ada, oe kasih tahu. Si babah mereka putusan. Oh iya, begitu saja ya kok. Permisi aja ya. Suratman beri cengkat tina korsina. Wai tuan, lain kali saja. Sudah ala pasti oi kasih tahu. Geus kitu mah. Suratman ngadereng-deng deui dina pespana. Tadina mah pangna datang ka babah liong teh tayalian manehna rek ngorek tina hal kaayaan dirina si Karim. Tapi barang manehanna manggihan lamak beureum. Sugan we, ieu lamak beureum teh bisa dipake bukti pikeun newak si Karim. Lantaran cenah cik Pak Sudin garong nujolna pandeuri teh beungeutna dibeber ku lamak beureum.
Kancadang, di jalan Abdul Muiz teh, Suratman tersumpang simpang deui. Langsung we ngebut kalun-alun. Maksudna rek nepungan sobatna. Nyaeta Inspektur Kusnadi. Pikeun ngalaporkeun sarta rek nembongkeun carecet beureum tea. Tepi ka kantor polisi, sot pespa di standar. Muka koropak nyokot lamak beureum. Kalawan teu malire ka sakur polisi nu aya di dinya. Minangkana permisi teh ngan ukur inguk. Giding bae, Suratman langsung muru ka kamar gawe Inspektur Kusnadi. Sabada ka ketrok, lulus bae manehna mah asup. Suratman gering. Bawa naon teh euy? Inspektur Kusnadi nanya. Barang mirengeh sobatna datang bari ngeupeul lamak beureum. Carecet, Kus. Sugan we carecet nu dipake ku garong tadi peuting tea. Tah ieu carecetna. Suratman bari ngagolerkeun carecetna dina meja. Ih, meunang ti mana ieu teh, Man? Pariksa we. Suratman ngajawabna ponok. Bar carecet teh dibeberkeun. Sareret oge jual breh we. Carecet teh pinuh ku titik-titik. Ting jerplok nu geus desak deui sanajan napelna kana lawan beureum geus bisa dipastikeun yen titik-titik teh warnana beureum. Heg ku Inspektur Kusnadi diambeuan tetela bau hangru. Getih euy Inspektur Kusnadi bari ngejatkeun irungna. Tah sugan we atuh euy laksana dewek jadi Sherlock Holmes teh. Suratman nyerengeh. Tapi ari hatena mah ngadadak ratug. Canaon-naon geus kacida ngarasa atohna. Kelanan euy. Inspektur Kusnadi bari mencet bel. Tekung sidila, kedepruk kedepruk di luar soda sapatu. Disusul kunu keketrok kana panto. Sanggeus dijawab ku Inspektur Kusnadi. Brai, panto teh dibuka ti luar. Salah seorang anggota polisi asup ka jero bari ngahormat. Coba panggil Brigpol Memed. Inspektur Kusnadi marentah. Siap. Anggota polisi nembalan. Sanggeus ngahormat deui leos bae kaluar pikeun ngajalankeun parentah. Tegung sirila, trok panto aya nu ngetrokan, brai muka pecenghul seorang Brigpol ka jero. Nutayalian Brigpol Memed. Sanggeus ngahormat, koloyong nyampeurkeun ka mejana Inspektur Kusnadi. Aya pigaweun Kang Med. Inspektur Kusnadi nunjuk kana carecet beureum. Coba pariksa tah, titik-titik getih sarta tapak jarina. Konfrontir we deui jeung hasil pamariksaan. Tina perkara Rajapati jeung panggarongan di imahna Pasudin tea. Oh, mun mangga. Brigpol Memed bari mungkus carecet beureumna. Sanggeus ngahormat, leos bae manehna kaluar deui. Ah, lamun bener akur, sukses Man. Lulus si lain jadi Sherlock Holmes teh. Inspektur Kusnadi bari nyerengeh. Nyah, muga-muga we atuh euy, ulah eleh teuing ku inspektur. Suratman maleseuri. Oh, nyapogoh we. Cing cenah. Kumaha lalakona meunangkeun carecet beureum teh? Inspektur Kusnadi menta laporan. Kalawan teh sebeleke, dak-dak bae Suratman ngadadarkeun hasil gawena. Nu didasarkeun ku kasimpulan analisa ngeunaan dirina si Karim. Fakta-faktana dijentrekeun nepi ka detil-detilna. Ah, memang teori Ratman teh kena oge. Sanajan diditu di dieu masih ayah keneh kelemahan-kelemahan anak. Analisana kurang tepat bener. Ya tapi muga-muga we teu mencog Man. Inspektur Kusnadi dari anaker nyaritana. Nyatu kena matu nanaon atuh Kus. Hasil gawe mungaran ieu, hitung-hitung percobaan we. Suratman seuri teu hayang.
upama seg nyata papaling pang teh sasat tambuh laku tepugu cape gawe teka pake menang mikir sapepeuting teh mubah taya buahna. Nyapugu we jamak ngamimitian mah budak ge memeh saleumpang teh ngalaman ngarandang heula Kusnadi setengah mapatahan tapi oge ngagedean hate Suratman. Nya bener tekudu leutik hate nya Kus. Nyapugu we teori Sherlock Holmes oge henteu salilana tepat. Tapi teu burung we manehna sukses bisa nyicingan tempat nu lumayan oge muncakna. Karyana dina bidang spy. Wah, teu kira-kira moyana disegani kawan sarta lawan. Ari bibi iraha cenah rek mulihna teh man? Inspektur Kusnadi akhirna mah ngalegot nyelenggorkeun obrolan. Kepalaina mah pageto Kus. Tah. Ari geus pasti kitu mah. Isukan meureun dewek rek menta idin supaya bisa bareng. Ari Ratman rek milu. Teuing atuh. Tadi mah dewek teh geus wakca ka emak yang moal bisa nganteurkeun. Tapi lamun perkara Rajapati jeung Panggarongna teh ya nya sakurang-kurangna ayeuna geus aya kelemeng-kelemengna. Hang tuh dewek oge ngilu lantaran geus sono hayang nempo lembur. Milu mah milu we atuh man. Da moal lila dewek ge paling-paling saminggu meureun. Balik urang bareng deui. Keun we hanceun mah da kunu sejen oge pada ngagarap. Kitunya kitu atuh. Suratman nyaluyuan kana maksudna Inspektur Kusnadi. Bareng keur ngobrol kitu, trok panto aya nu ngetrokan. Trojol Brigpol Memed asup. Tembong pasemona marah mai. Kawas nu keur manggih ka bungah. Memeh pok manehna laporan. Inspektur Kusnadi geus miheulaan nanya. Hasilna Kang Med? Akur Pak. Getih nu dina carece teh sagolongan sareng almarhum Ahmad. Oge tapak nu aya dina pigelang leungeun almarhum Ahmad nu nyepeng peso. Brigpol Memed ngebrehkeun penjelasanana. Hore! Sukses man. Wah, tulus jadi Sherlock Holmes Indonesia teh. Inspektur Kusnadi ngarangkul ka Suratman. Siapkeun pasukan Med. Si Karim urang tewak ayeuna. Di mana imana teman? Inspektur Kusnadi manipaciwuh pisan. Di Pajagalan Kus. Suratman sajurining nembalan teh rarasaanana mah asa dina pangimpian. Barang ngadenge yen hasil gawena teh memang temu badir. Kojengkang Brigpol kaluar ti kamar. Telila kadenge tingkal depurukna suara sepatu. Disusul ku gerungna mobil di pakarangan tukang. Kojengkang Inspektur Kusnadi kaluar ti kamar. Bari metot leungeun sobatna nu masih keneh tepuguh cabak. Bakating ku bungah-bungahna. Hate Suratman jadi gempur oge. Inspektur Kusnadi bareng jeung nu sejen cucat kana jeep. Sedengkeun Suratman geus anyeucleu dina pespana. Dangdang Vespa miheulaan kaluar ti wawangunan kantor polisi dituturkeun ku jeep ciciren lain keur lumampah sagawaya. Sakur tutumpakan nu pasaran dog payahna kudu nyarisi merean jalan. Vespa Suratman kebat lajuna ka lembur Pajagalan minangka palatukna. Sakoteap geus nepi kanu dijug-jug. Vespa eureun nya kitu deui jeep burusut. Si jeep kaluar nuturkeun Suratman nu memang geus nyahoeun pernahna imah si Karim.
Kanca dangu sadayana. Anjog kanu diseja. Suratman jeung Inspektur Kusnadi katutiluan baturna langsung murupanto imah si Karim. Sedengkeun usajena nyebar ngepung imah ngajaga bisi si Karim lolos. Kayan panto imah harita keur nutup. Kancadang si Karim nu harita keur ngabaheuhay. Ngararasakeun beuteungna lantaran kamerkaan wareg teuing barang dahar. Tisuk taya reureuhna. Tebeda we tinu kokoro manggih mulud. Tekira-kira ngegebegna. Barang manehna ngadenge ting kedepruk di pipir sarta gigireun imah. Bagi komo leuwih-leuwih ngarasa reuwas sarta ngaranjugna. Barang panto imahna ayun ngetrokan ti luar bari gera-gero ka manehna. Krim! Krim! Buka panto we! Bari awak ngadeg-deg sarta jajantung motah deg-degan. Katayap si Karim kana sisi bilik. Heg noong tina liang-liang bilik carang. Anaret, ana leket tai we. Manehna teh ngadadak leles lungse taya tangan pangawasa. Mireung sababaraha urang anggota polisi nugeus sayaga ngepung imahna. Upamaseuk teh mah manehna aya niat rek mabur. Geus taya pisan nolong kerang kosong. Kabeh geus dieusi kunu pinangkepeun. Karim, keluar si Leing. Lamun teu nurut, panto imah ku dewek bakal didobrak. Karena ngge deui, duga gorowok di luar. Si Karim lain ngagugu nyamperkeun. Ieu mah kalkang ayak-yak we kokompodan. Brat-brat brot boson. Kawas nutas ngadahar kulub hui kurang asak. Dina uteukna geus kagambar. Wewegna sarigsig beusi. Minangka panto kamar sempit heurin. Nu pasti bakal ditempatan kumanehanana. Isababna nu matak manehna jadi leuleus lir dipupul bayu. Awakna ngarampeol. Kabawa kusukuna nugeus teu bisa dipake nangtung kalawan ajeg. Pamajikanana kusaruana deui. Barang mireungeuh nu jadi salaki gagaleongan. Nu antukna ngarampeyak. Leungit budi ilang daya na. Tebeda we tinu gegeran. Manehna ngudupruk kana palupuh. Ngayak-yak tebeda ti budak sawan. Ku teu uyahanana teh. Rupana bae lantaran katendeutkeun sarta kelepna geus loncer deui. Atuh teu antah parah deui ari gebru ari war we. Tebeda we ti teng bensin bocor. Nyurulung ka kolong ninggang black butut. Aduh teu wudu. Jadi ngadatangkeun sora nu matak pikareuaseun. Eta we. Saurang anggota polisi nu kabeneran keur ngajaga meneran lebah ngon si Karim. Nepi ka ngejat. Kontan ngokangkeun bedilna ka kolong. Lantaran disangkana si Karim teh rek mabur make jalan kolong. Ari nu keur gegedor nyaeta polisi-polisi nu ngabarengan Suratman jeung Inspektur Kusnadi. Barang ada yang nucuh cih digigir. Tentap parah doi. Gebrau bae. Panto teh ditemrag. Jeng. Masa orang luncat ke jero imah. Kalawan sayaga dinasikep padungdung. Ari breh teh. Si Karim geus namru sisi bilik. Tusik temalik. Ukur herang panon we. Gular giler. Hehehehe. Eta geuning si Raing. Kalah kangah hod-hod Karim. Hayo nangtung. Polisi nu tadi asup teh marentah bari nyentak. Ampun Pak, ampun. Ampun Pak. Ampun. Si Karim teh sirikna acong-acongan nyembah. Lain waktuna ampun ayeuna mah deuleu. Hayo hudang. Tetep parentahna meutak gegemeun nu boga dosa. Kunian si Karim maksakeun hudang. Cetrek bae leungeuna di bangkol. Dijaga kusa urang. Sedeng nu sejena ngayakeun pamariksaan. Ngagaradah jero imahna. Tapi luput teu manggih naon-naon. Nusakira bisa dianggap bukti yen si Karim tos ngalakukeun panggarongan.
Ari lain duit mah sababaraha ratus nu diteundeuna disesepkeun hanapeun samak. Di mana diteundeuna barang-barang meunang ngagarong teh? Polisi nu saurang nyentak ka si Karim. Ampun, Pak. Kege ngagarong ti mana, Pak? Terumaos. Terumaos abdi mah. Si Karim nimbalanana bari ngadeg-deg sarta sorana pegat-pegat. Hatena mah kacida ngarasa kagetna. Kakarage peuting tadi ngagarong teh. Ayeuna geus bisa disusud kunu pinangkepeun. Nah ngagarong ti mana? Di Pasuhudin dulu, deg mungkir. Ya bang ngagarong teh, si Laing jeung Mae Hancep Ahmad deui. Hayo tuduhkeun, di mana barang-barang meunang ngagarong teh? Duka apa teu pisan-pisan abdi mah. Umi teh ngabeca, mah ngawe. Taroskeun ka Pun Bojo. Si Karim keukeuh mungkir. Belah bedegong sia, hayo tuduhkeun. Ari teu hayang dikebug mah. Nu mariksa teh kawasna bae geus leungit kasabaranana. Teu ada mungkir Karim. Kalakuan anjeun peuting teh kabeh oge geus aya dina leungeun wajib. Teh gunana ngangles oge. Mending ngaku terus terang supaya hampang hukumanana. Suratman milu nemrong bari neuteup ka si Karim. Aduh. Da curumaos Jang Ratman. Naon atuh nu kedah diangkeun? Si Karim tetep mungkir. Pamikirna ditangkap teu burung. Mending oge ngangles. Supaya boga bekel sabalikna ti pangbuyan. Ih, Karimah. Hayang beratnya meureun hukumanana. Suratman bari ngaleos. Nyampeurkeun pamajikanana nu masih keneh ngayak-yak di enggona. Rek ditanya, sugan we, daek nerangkeun. Kakara oge nolol tilawang enggon nempo ka jero. Enggon teh jadi pantauan. Ukur ditutup kureregan nugas dekil. Red Suratman nempo bedog nunyelap dina palang dada. Katembongna rami pingku taneuh. Teu ngalobakeun omong, geblus bae. Suratman ka jero enggon nyokot bedog. Sabrehan oge geus kajudi yen taneuh-taneuh nu narapel kana bedog teh tacan heubeul-heubeul teuing masih keneh natrat taneuh anyar keneh. Aduh kanca cak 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 cak. Ieu carita urang pungkas heula kanca nya. Insya Allah enjing jaga ning geto. Yuhanca urang lajengkeun deui. Muga urang aya dina kasehatan bari aya dina widi Gusti masih kena dipaparinan yuswa. Hatur nuhun kanca. Hatur nuhun. Ieu carita urang tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampir deui. Hatur nuhun, hatur nuhun. Hapunten, hapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.